Cilok atuh garetek ih yang teh. Cilok atuh naon ieu ka budak aing ieu keur sare. 8 bulan. Kita Sombong amat. Naik atuh. Garetek. Cicing. Aduh kieu. Lalungse aing ya. Lalungse kieu aing beuteung segede 8 bulan. Sia lain gadang. Aing nojos beuki ka aing saungga peuting yang teh aing dadas. Lieur sia mah. Aing enggak ngapain. Suan barala kieu di aing mah. Minum minum kopi lah engke lah. Iya geuning bensin teh euy. Tah hirup. Bensin euy aing lah. Lagi salah kieu teh. Kada henteu nyatu beuki ka aing ngaresikoan. Hantem ngapoe ka aing nojos aing sedat. Baca. Ada si bujur. Resikoan henteu. Aing beuteung geus gede ieu. Kira ku aing rek ngajurus ka Doma meureunnan euy, unu maraban di aing. Da atuh aing ka posyandu aing mah rada gagah. Dan nguseup aing meunang henteu kalah ke meunang ruka redepil aing pusing. Yeur. What? Aing ngakan lagi rungsep. Sebab apa kada anjir. Ku aing timbul geus ngalus kunjung gitu. Hei, hudang sia. Molor wae. Yeur aing ngabeleg salah kieu teh. Pagadagan udun ngopi udun nguseup. Ai aing teh diresekuan. Beuteung aing geus badag 8 bulan. What? Rek ngaborojol ieu karunya we ieu. Atuh hayang ka posyandu budak teh meh rada pinter. Meh rada otakna teu dangkal. Kieu. Eta nginum siga puyur ngeleklek. Buyakeun budak. Anak aing mah nginum kata boga bapak. Udud ngopi udud rupa-rupa lah. Aing teh diresekuan. Kalah kawin ngageuyeur unggal peuting dadas aing lieur. Nyatu hulu tongkol we jeung hulu tongkol ngaradepil pagadang teh ngaradepil ge rungsed bae loba cucukan jangar pokona mah. Heh heh sia boga salah kitu molor wae lah aing cengkel kieu di imah ge uh nanaon lah. Geus melenung ye aing. Lieur geus karasa peujit. Power budak we nyeleket. Ku sering aing mah. Kudu ka mana deui buruan bala, pero ku aing kudu sasapu heula ieu simpen di dieu lah. Sapu heula ieu mah lah, pusing aing. Mular sia. Kahed salah kieu teh gitu patuh. Ah, kemana pamajikan aing itu nge jam sabaraha ya kemana ieu teh? Kemana? Eh, kemana aing? Ah, paling wae ieu mah. Aing ditinggalkeun di dieu kemana dia anjing bikin pamajikan teh? Aing jam sabaraha ya aing tinggalin nguseup ya aing mabar rame ya aing kana ya. Bener wae teh ngabejaan wae ngahudangkeun ti isuk-isuk gitu aduh. Wah, geus beurang nianan menek kopi. Wah, kopi. Naon sia goroan deui lah kararusing gada ge henteu hayang kopi tinyung we tuh adem sari. Luku tuh hakan ka itu pusing. Gada henteu kalah ka nguseup. Udud nguseup, udud nguseup lieur. Ngopi-ngopi tuh tinyung asbak lah pusing aing. Cengkel pamajikan kieu kieu teuing mah lah. Oh, di gorong sakit, hei. Mama. Tinyu ke sorangan lah. Lalieur nitah leh. Pas gableg duit wae ka aing tara ngaresekoan kopi di mana gableg tinyu sorangan. Tinyu tah. Gesik tinyu lieur aing kana huluna ge kudu beuli kopi. Teu gableg duit apan di nyamang ke pagadagane udud ngopi udud nojos tengah peuting aing geus getek leang waduk. Pusing. Nguseup pagadagana. Redepil jeung redepil lauk belang lah segala pusing. Utang di mana-mana Bang Emok aing nagih. Lieur cenah pagadagana. Ka aing nagih, pan aing teu gableg duit aing teu usaha pamajikan. Ku aing teh lamun geus boga salaki kitu sakali deui mah ku aing dilalab pokona lah. Ku aing dijieun parab kehu geura lah. Pusing. Barala di ieu lah. Hutang di mana? Di ditu aya sajuta. Aing pagadagan nguseup rek meunang nanahaon di mana? Nguseup jeung nguseup. Molor, dahdir meulit. Aing keur tara ge hangru we hiliwiran pae teh naon teh aing teh dahdir aduh pusing. Jengkel aing lah. Pusing. Talapung nu gitu mah. Teh lah lila di dakwaan tadi teh teh kan. Orang geus beurang ieu ya. Belah mana di kopi teh? Hah? Di dakwaan eta tadi teh akan beberes wae teh. Mah. Mana kopi-kopi di dakwaan eta tadi? Naon kopi-kopi lah lieur jara rengkel ieu budak ieu can dinenenan ieu. Jara rengkel kieu kopi ti mana tinyu tuh ruhak dahdir teh tinyu sarua meureun jeung kopi. Samane mah dititah ku salaki teh kakah ngalawan wae tinyanan. Hayang kopi ya teh kopi. Keun bae ngalawan ge atuh da ese naon gadag naon pagadagan udud ngopi ka aing nyolok unggal peuting maruk teh nyeri hate meuliang teh aing teh dadas dinya mah geunah we. Ada ngopi udud ngopi. Wae tinganan nih. Aing mah yang ngopi mana nyu sorangan tuh Eh, can useup mana, useup, disadiakeun. useup, useup lah, Useup mana, useup. teangan di ditu. Useup lieur wae tinganan lah. Awas lah. Kopi eueuh itu eueuh tinganan parusing. Lieur kopi yang kopi lah. Aing boga salah lieur hayang kopi yang kopi lah. Aing boga salah kitu mah tukang useup. Parabkeun ku aing kalele jeung eupan, eupan jumbo. Lieur, lieur aing mah. Geus taluk boga salah kitu mah. Hayang modar aing mah. Aslina. Hayang peuteuy tuang cenah jeung peuteuy, jeung jengkol, rupa-rupa kahayangna gede aing duit teh gableg lieur aing. Ku aing bere we pijer aing. Cenah dihakan kan lag-lag. Nguseup deui. Nguseup jeung nguseup boga pamajikan teh. Teh seubeuh meureun. Pan si eta ge peuting ka aing geus nguseupan. Aing diuseupan nu peuting teh seubeuh nguseup nu kitu. Aing hayang ka laut. Hutang geus di mana? Lieur. Lah mana nyimpen jajar teh lah. Aduh tinganan. Ini kan aing badong tinganan lah. Ieu emera mah tinganan. Supna mana deh pegeg hiji deh hiji di kemana deh pegeg teh deh. Soalna deh eueuh deh. Koja eueuh. Aku ku aing ku ieu mah geura lah. Menang lauk ieu meunang ku aing diparabkeun ku aing lah. Ya teh. Heuh, dikarait tinganan lieur kieu teh. Kamu aing rek nguseup teh mah doakeun lah dewek rek nguseup bukan menang lauk ieu lah. Cangkor lah sia. Lah aing rek nguseup teh doakeun ku sia mah aing rek nguseup bukan menang nu gede mah aing lah. Lah. Jangkor sia ka ditu lalieur di dieu. Atuh hidup salah lah lieur ka di dieu ge ngopi udud. Pare nikah loba teuing gawe. Peuting loba teuing di pamajikan kieu. Rek karasa ieu mah kadang deui rek karasa nyeri nyeri pare nikah nyeri bujur geus badeureum sigana mah. Beteng aing geus kekenyudan kieu si ujang ada keluar. Aduh nyeri teu kuat nyeri. Salaki aing di nguseup anjing juga mah bebenangan lah pusing. Bapak, tulungan, tulungan ya bapak, tama kayak ini nguseup ya, ada karasa liang tai biji ya. Si bungus ya, aduh bapak, tulungan ya. Terus karasa kieu geus guguri lewekan ya bujur ya, geus muka.